jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum, jarum coklat saat santai larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum Coklat, suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. So, ngadangu hayam pelung tuh seorangnya tadi. Sini kan iya disangka hayam pelung ku sarerea. Oh lah, pantesannya Cianjur. Jigana pasti deket di dia. Ya, palingan Cianjur disebutkan loba ciri khasan si salah saya. Pak, Jika nama deket dia. hayu ulang tangannya. Gak pasti masalah. Kadangu nama sih kayak gitu. Pasti iya. Pak Haji teh iya. Punten. Ampurasun. Oh, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, larasan nu gaduh hayam pelung di dia. Tuh, ya. Dulur coklat, kalersan, urang taras-tarasana. Pak Haji punten biasa ngiring tumaros di dia. Biasa. Padahal waktosna. Urang tonton terasnya. Nyoba terus. Terusnya, Pak. Golkeun. Come on. Dulur coklat, nah ini orang tos aya di tempatna hayam pelung. Ayam pelung. Pasti seureun teu acan uningan naon aya hayam pelung sami ada ge hayam narasnya. Ya, padang nanya di Cianjur teh katelana hayam pelung teh kumaha sejarah awalna teh kitu-kitu. Yang sakaemut abdi ayam pelung nya sarirana ageung lah istilahkeun jagung ageung kitu bari kasar. Jagung ageung. Oh, Apa disebatkeun pelung tah? disebatkeun pelung teh dina suanten kumanya lamat. Lamat. Panjang. Gitu, manjang gitu. Panjang. Panjang. Biasanya pami ayam pelung mah langkung panjang suanten. Lagu saya saudara. Teu kedah langkung panjang. Oh. Minimalnya 12 detik. 12 detik. 12 detik. Oh, terus kategori hayam pelung. Ayam saya pelung gitu. saya gitu. Pan abdi mah pernah ningal ya hayam pelung tuh rugikeun ka hana apa mantungna teh nu kitu. Nuhun saupami duwi ka handap ayam pelung eta san kumaha nya janten sanes kedah dugi kana
buatan sanes. Oh, sanes. Sanes. Oh. Bahkan ayam pelung anu berkualitas di kontes jadi di luhur yang penting. Jadi kieu Kayak sekedap upami hayam pelung nah eta teh asli Cianjur atau nepi aya turunan ti daerah nu sanes kitu tah. sa wartos ti sepuh mah ayam pelung teh Cianjur. Asli Cianjur. Asli. Teu salah gitu orang. Cianjur. Pak, pami ayam bentena ayam biasa sareng ayam pelung tadi terus dia uningakeun ayam pelung mah agung. Aya deh perbentenan anu sangat sanes mencolok gitu, teh. Atau Dina ayam pelung sama ayam kampung gitu. Ayam biasa, Mun ayam biasa. Aya perbentengan Bapak. Upamanya ayam kampung di capana teh yang diraganya di Cabakna gitu, cabakna cepeng teh rada kasar. ayam pelung mah kasar. Ayam Ayam kampung mah pami ayam pelung mah empuk gitu ya. Leles. Oh gitu. Abi kapungkur kantos ngurus ayam bangkoknya. Perawatan teh gitu gitu. Pami ayam pelung aya perawatan Khusus, anu dan khusus ayam teh khusus. gitu. Aya Pak, perawatan anu khusus tapi tergantung karena dasar suanteng. Nun. Misalkan suantena yang saya mana ijel mamanya make naon Ya, gitu. ieu digerek gitu. Digere pami Aya. sakoto ayam adu gitu digere gitu. Oh, Nya pami di kitu aya nu di kitu oge Pak janten pami ayam pelung mah jadi ngudag-ngudagna karena dasar dina perawatan pami bade ngarawat Berarti gitu. itu sagamanya Nun. Kita apa gak nama bayar. ayam pelung mah hayang suarana halus. Iji Kumaha? tong begadang. Si serak suarana. Nu paling inti nama Bapak dina ayam pelung darah. Tina darah. Tina darah Masuk. darah saya. Pak pami dina ayam pelung aya istilah-istilah warna misalkan pan ari di ayam kampung masuk kayak nih nya borontoknya. si borontok si rangge atau dina ayam pelung aya teu Aya warna makana ayeuna bede-bede aya juri penampilan kanggo warna Khusus teh, warna khusus gitu. di antawisna we anu sauningan bapak we mah Anu biasa juara kayak dina penampilan dina warna kedung berem tapi dina masalah jangjangna kedah rapi ya dina ekorna kedah rapi jangan dina penampilan mah di payuna oge kedah ulah katinggal kulit salit ke dina katutupan warna bulu we kedah sadayana. katutupan bulu we itu sadayana gitu. Pamikiran tambahan bulu ada katur nuhun Sami, waktosna sami. mudah-mudahan hayam pelung di Cianjur langkung nanjarli langkung dikenal di seluruh dunia Tah gitu. katur nuhun dulur coklat ayeuna partos hayam pelung pokoknya mau urang nyoba terus Terusnya, Pak. go ke Takar gula sesuai selera. Kopi tubruk gajah. Ini baru tubruk. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Waduh, luar Nah, biasa. bagi ka gigi deg gitu. Eta hayam pelung kuat kaki tuna geuning prima. Wah. Si goreng jenis rasna teh seueur geuninnya. Nya, Ayam iya. pelung, ayam Bangkok. Heeh, nu apa teh ayam goreng we jeung belum hayam. Eta mah Heeh. tuangeun. Udah ka Sandrina abdi ge hayang jadi hayam pelung. Hah? Ayam pelung. Heeh, jadi pelengkap hidupnya Sandrina. Nah, atuh ah meuni kaos disirik wae eueuh. Ih, aing mah. Tah, Urang Mang Keput. Kumaha? Hah? Sampai. Rampes. Atas dibuka Bapak. Aya si Aman nih, si Amin. Cek prima, cobi taruh. Lu Bapak. Namun dia Urang ngaganggu ye. Kunaon, Pak? Aya Aman jeung Amin teu. Aman. Ah, ya. Eta geura mamawa kostum. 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 Makanya rek dipake. Astagfirullahaladzim. Eta teh dibawa ka mana? Aya ka dieu teu budakna. Aya. Tadi teh aya Bapak. Aya di dieu. Tadi teh di piwarang arameng we di Gasebo da. Di dieu mah tuh paragi nampi dulur coklat, nampi tamu di dieu. Kostum kerajaan, Pak Lili. Nya pan kieu eta teh rek dipake. Ayeuna teh dipake jeung rek dipake raja makanya. Alah. Ayeuna teh
punya wa kakak bapak ieu teh. Atuh. Bapak si Amin, aduh. Tenang Palili, ari masalah eta mah kostumannya aya Gampang lah pokona mah. Aya nu di dieu cari heula. Lingi heula paling Li saling heula atuh ge. Ya. Neng damang nih. Alhamdulillah. Ieu teh apal ieu teh bapangan sok poho ikan geulis mah. Pasti apa? Geningnya Prima. Neng Sandiwara. Sandrina. Gitu wae nya. Sugan teh nu ngora hungkul nu bakal poho teh nu kolot teh sami geuning. Ih, dah Tapi Palili kan lah ulah rusuhan keun da. Eta mah anjing meureun. Itu kostum rek dipake ku Raja Wisuna itu teh. Atuh pi omong. Oh, ampun. Atuh Prima mumpung aya Palili ya. Tanya mending lagi Pan tadi teh ngabahas tentang tari, Bapak. Itu Tiga tari jaipong, pan tari rakyat. Nah, ayo naroskeun naon tah dimaksud dengan tari rakyat gitu tah. teh meureun pertanyaan teh naon nu maksud tari rakyat? Nya. Apa pis? Aduh, kecap ieu nya saeutik rada ngap-ngapan. Aduh, kumaha tuh? Ari ngajawab lamun naon hartina tari rakyat eta teh sabenerna mah seueur persoalan-persoalan jeung ngajawabna. Duduh. Urang ningali tinu ciri-cirina we meureun juga. Ciri-ciri kumaha teh, Pak? Jadi ari ciri-ciri tari rakyat aya dua hal, ciri fisik jeung aya ciri estetikna. Nah, aya ciri fisik jelas eta mah urang nu deukeutna we heula. Nyata tarian-tarian atawa ibingan-ibingan cek urang Sunda mah anu ayana di kalangan rakyat menengah ka handap. Fisikna. Ya. Nah, terus ciri fisikna sajana deui biasana ai tari rakyat mah komunal. Jadi saha wae bisa ngelakukeun. Jadi rek nu lalajo, rek naon itu bisa dilakukeun. Nah, ayeuna aya ciri-ciri estetikna. Aya ciri-ciri estetikna teh di antarana beuneu naon ai tari rakyat mah strukturna teu baku. Teu kaku. Ngaranna ge rakyat. Nya bebaskeun. Bebas. Betul bebas. Matak simkuring kantos nyebatkeun struktur yang elastis. Jadi strukturnya teh bisa apaan alamun tari-tari klasik, tari-tari klasik mah mimiti kudu nyemah heula, balik ke kudu nyemah deui. Aturanana kaku. Aya pakemna. Tari-tari rakyat mah rek nyemah rek henteu kumaha aing udah rakyat. Ciri-ciri di antarana eta lah. Jadi ari-ari ngabahas tari rakyat secara umum memang banyak hal sih sebetulnya ya, tapi memang secara prinsip umum eta we. Jadi saha we ge bisa ngalakukeun. Matak panggung-panggung tanda petik panggung seni rakyat itu antara nu nonton jeung nu sebagai pelaku seni itu tidak ada batas atau ruang pembatas. Karena tadi gitu Pot. Ini lalajo ge Pak, misalnya disalendangkeun, set bener iya. Sok ngibing kan. Oh, jika mencuk gitunya. Iya. Gitu kirang langkung Pot. Tah ari kapungkur Pak si tari rakyat itu awalnya kumaha tina kegiatan naon ieu teh? Nah, kieu ari ngomongkeun kegiatan nya. Ari sebut seni teh naon wae ge pan berenang sok berlaku prima ge apalnya. Aya seni teh ungkapan jiwa manusia. Nah, jadi boh tari rakyat, boh tari klasik, boh tari naon ge tina ungkapan jiwa. Sok we ayeuna lempang biasa. Aya teu lempang anu lamun leungeun katuhu suku katuhu jeung leungeun katuhu kitu aya teu? Aya. Moalnya. Tah eta tinu kebiasaan matak ayeuna lempang kitu akhirna jadi kepat, jadi naon. Jadi sebenarnya kebiasaan ngan dielaborasi atawa dikemas diestetikkeun aya nilai-nilai estetikna. Jadi lamun teh mah diperhalus gerakan-gerakan sapopoe. Tari rakyat teh tinu kegiatan sapopoe. Iya. Bisa jadi. Bener. Padahal biu kayak biasa. Mang cepat. Sukuru katuhu alo mana? Kan luhur, di luhur. Oh, iya mah. Kan ya lamun dinu kursi kitu tapi lamun dihandap jadi Depok, jadi naon. Sila. Sapopoe prim. Dinu sapopoe. Teu sadarnya alo teh nya. Padahal geus melakukan eta kegiatan tari teh nya. Berarti seni teh bagian tinu jiwa urang nya. Eta mah tiba heula geus kitu. Geus pasti, pan seni mah ungkapan jiwa manusia. Ya, bener. Jadi tiap jelema ge boga senina, boga rasa senina. Hebat. Pulang. Panjang. Ya. Awas ya kostum ya.
tenang tuh balik ini. Beneran. Lili Suparli. Neng Sandrina, ini pisang buatan aku buat Neng Sandrina. Makasih. Saya udah kenal lama sama si keluarga sama Neng Sandrina. Waduh, iya bener ya keluarga? Iya. Wah hebat. Begitu saya datang ke rumahnya, ke kamar Neng Sandrina, keluarga diusir. Tidak balik, ampun. Eta mah lain di aku diusir. Nunjukuhan kuduna saha? Cepopon. Nah atuh. Ieu mah hoyong we atuh kana sareng Neng Sandrina. Palili punten ieu mah kangge neneng nu geulis. Kela. Aya palili teu. Ayeuna kuring mana? Kae palili mah kaos ieu hewan. Kenapa kudu dibalikeun? Apa eta kostum nu kuring? Oh nya atuh. Sok. Atuh sementara mah nganggo ieu we masalah 5 gram. Nah kumaha tah bisa nganggo kepale nya ya we heula ujang DP mah. Jadi ila lain nyewa kostum ka kuring teh jeung kikieuan. Caritaan jeung rek aya acara nu gede. Kunjuk ka bisa Pakai mikat. Ieu mah ada modus. Neng Sandrina aya kangge. Iya coba. Sampean. Nah, suara sapi Madura. Ceme. Out. Pakai jeung make gege segala sih eta. Ai sugan teh kostum teh jeung naon? Jeung pamer. Ai ka bapak mah bade aya acara ageung. Bade nabuh naon? Nabuh catur cenah kitu. Oh, catur. Abong kena aya Sandrina nya langsung kumaha Tapi chef tenang Palili, kopi disiapkeun. Ieu aya sele oge, kanggo Palili. Sale. Orang Sunda. Sunda. Halus nama sale teh jaga masker pada ari itu. Tuh Pak. Palili tong didangut deui di Mang Aman eta sok we kangge Palili oge aya di raosan kitu. Atur nuhun, mangepot atur nuhun. Kanggo bapak mah ieu Pak. Tos gaduh, Billy ieu mah. Telas kacana. Anu matak da apa moal disigukeun ka kuring da teuteur. Ieu we atunya. Sok kangge bapak sadayana mung Sandrina heula kitu tah Pak. Apa? Mun. Bijak kitunya bapak teh lah. Bapak cobian heula diregot heula Pak. Habis Sandrina atos diregot lah diwakas. Alhamdullah. Pot nyanet pot. Mangga ce mangga. Coba aya. Aduh, geningan. Alah, tak aya kieu wungkul kopi ieu teh. Kakadek di ambean, jol kanu irung we tulalena teh. Gitu aduh. Sandrina. Tulale. Suara kali nganjang kan ieu. Teuing da apa? Ieu harus nikah Sandrina ieu. Naon atuh? Apa Mang Cepot? Apa Mang Cepot? Atau nyemet Mang atuh. Abang aku. Ontong atuh alo mah budak keneh namina ge alo keponakan berarti ade. Mang Oh berarti nggak boleh manggil Mang, bolehnya sayang gitu. Paniknya. Yes pokoknya. Terus kelaskan pada laras naon cenah. Nya seberapa besar pengaruh tari rakyat, tari Jaipong kangge karyana Neng Sandrina? Itu berpengaruh sekali ya. Kadang kan kalau misalnya tari tradisional itu kan nggak apa ya, karena kan biasanya dikolaborasikan, bener tadi kata Bapak gitu kan, dikolaborasikan dengan tarian-tarian lain yang biasanya kalau misalkan mandi juga kan ada gerakan kayak gini. Nah itu bisa dijadiin koreo, bisa dijadiin gerakan seperti ini. Gayung ya, gayung, gitu-gitu plok gitu. Emang urusannya yang BPJS wae. Di rumah sakitin wae. Horeng teh keung. Oh,
gitu coba berarti besar pisan Itu, pengaruh Mang teh prima. Cepot. Dari sehari-hari ya. Oh. Berarti banyak inspirasi tuh dari tari rakyat sebenarnya. Iya, tari rakyat. Dulu Sarina juga sempat nari Nang Neng Nong. Ah, Nang Neng Nong. Nang Neng Nong teh. Apa tari gimana itu Nang Neng Nong? Iya, dulu di IMB tuh ada tarian Nang Neng Nong yang dimana kita kayak iniin alat musik, terus sambil kayak baca. Jadi dari baca tuh dijadiin koreo juga A B C D gitu. E, F, G, Itu tuh jadi koreografi. Iya, jadi koreografi. Betul. Hebat kaidean si Gatif. Ayo teu kapikirnya benernya palingan cek agama ning sakur nu karasa, nu katempo, nu teu kadeuleu, mun teu jadi ilmu rugi. Ah, gitu harus bisa. Harus teu kapikir ku dewek teh. Mandi mah mandi. Iya, bener. Sare mah sare, tapi gini sore teh gerakan-gerakanana. Oh, juga sare gitu meureun. Ngacai. Itu gerakan tadi. Lain nama lain. Lain gerakan penyakit. Ngacai mah. Aduh. Sekarang teh nang Sandrina teh lagi sibuk apa? Sekarang lagi sibuk kuliah sama nyanyi juga. Itu sama ini, Pak, ngadamulan konten wae dina YouTube, tutorial tari jaipongan. Iya. Saya bisa. Jaipongan juga, terus tari tradisional yang lain juga. Cuman untuk di YouTube lebih ke tari tradisional sih, tari Kalau tari jaipong. rakyat, tari apa aja yang dikuasain? Aduh, lupa. Hampir semua aku ini sih pelajarin juga. Dari Sabang sampai Merauke bisa? Alhamdulillah. Karena kan semuanya proses juga harus belajar ya. Jadi nggak hanya tari jaipong saja yang harus kita bisa, tapi kita harus tarian yang lain. Woi, hebat. Ya berarti Nusantara bakal kacumponan, bakal kuasainya. Iya tuh. Harus jadi spirit gitu orang teh prima. Sandina aja bisa, masa kita enggak? Betul. Tak, iya manaroskeun ka Papa Lili. Lampami tari rakyat itu gerakan tari rakyat teh aya filosofina teh aya hartosna teh Pak. Dah, kieu simkuring masuk kadang-kadang sanes teu percanten gitu nya. Pasoalanna sanes filosofis, tapi gambaran. Gambaran. Nah, sanaos kena misalnya bade dianggap jadi filosofis ya teu masalah oge. Nya. Tapi gambaran-gambaran tadi teh namanya disaurkeun ku Neng Sandrina ya. Tinu nyuk cai gayung iki ya itu bisa. Ya. Contoh kapungkur aya dina tari-tari klasik dak ngumis ya. Terus aya obah bahu, aya naon gitu. Itu gambaran sebetulnya, bukan filosofis, tapi gambaran-gambaran sedang melakukan apa. Lantaran naon di urang aya anu simkuring nyanak tina kecap anu Pancasuriga teh silip sini di siloka sasmita kalayan simul. Keun anu opat mah eta bahasana sugan we ke dionang deui ngabahas eta. Anu siap Pak Yoga, siap dicatat. Anu dibahas enak cokot tina simul. Ari simul teh aya 3 henteu di paling henteu aya 3. Aya simul anu ngawujud benda, alat. Aya simul anu ngawujud suara, aya simul anu ngawujud gerak. Eta simul-simul contoh we. Aya da lamun urang kieu hareupeun batur oh simbol tina naon rada hormat dan sebagainya. Tapi lamun simulna diuk kieu. Ah, ieu ge simul sombong. Tah mata kursi bentukna kieu baheula jalma-jalma anu baleunghar. Naha? Lantaran da diukna kieu. Nya kudu kieu wae. Iya. Nah, tapi ieu gerak-gerak kasub, gerak-gerak tari. Lamun gerak-gerak tari itu aya bukan filosofis tapi gambaran-gambaran sedang apa. Aya kan kapungkur aya tari ninun nya. Aya tari memetik teh. Tah eta kumaha lingkungan. Lamun lingkunganana lingkungan misalnya samodel di kebon teh muncul tari petik teh. Coba di Pangalengan aya sapi unggul. Amanya tari meresusu maunya nyapan. Tapi artinya kan itu gambaran-gambaran perilaku orang-orang terdahulu itu diambil dari itu. Kan cek Plato ge seni teh peniruan, mimesis. Oke. Jadi peniru dari perilaku yang ada termasuk gerak tari. Tah Pak ieu mah punten alon aros kieu. Naon bentenna tari rakyat teras tari keraton. Ya. Langkung enggal mana eta teh? Ya, kieu upami disebutkeun mana langkung enggal mana, urang nge logika we. Nya. Heula keneh karaton, heula keneh rakyat. Rakyat. Keneh rakyat. Eta we walarana mah. Ini Iya kan? Logikanya gitu. Nah,
keraton kesenian yang karaton itu kadang-kadang punten dicanaktin rakyat tapi dikokolakeun di karaton. Danger di karaton geda anu barang jieuna mah seniman. Rakyat kene ngan diangkir ku raja. Ka dieu maneh barang jieun di dieu atas nama manehna we padahal mah tah jiga urang-urang kieu. Oh, ngan ditambihan teh ari ieu mah karaton mah beureun nya aya tadi teh ada struktur yang kaku, struktur yang baku. Ras pami mundur ge kan kedah. Iya. Gitu. Mata loba nu ti teungar kan. Begitu mah teu neuleu. Nah, Pak, upami ieu pangaruh musik kanu tari rakyat naon pengaruhna ya hubunganna? Hubungan musik di tari rakyat itu sangat erat sekali terutama dalam persoalan tempo, ritme. Jadi musik di tari rakyat mah dieusian terus. Benten jeung tari-tari klasik, tari-tari klasik mah kadang-kadang musiknya itu ngalun ya. Nah, ini tariannya juga gitu. Tapi ari-ari tari-tari rakyat mah musik-musik tari rakyat itu selalu hentakan-hentakan gerak, ritme gerak itu selalu diisi dengan musik. Lebih dinamis. Lebih dinamis. Nya. Itu Mang Cepot ternyata. Oh, geuning. Tapi bisa kolaborasi meureun musik barat, mentari jaipong gitu, Pak. Ya. Sanes bisa deui pan teu seueur dilakukeun. Kalau buat Neng Sandrina ya, walaupun saya sering selalu nonton gitu ya. Itu kan kolaborasi musik dengan musik barat, kolaborasi dengan persoalan-persoalan lain dengan senusantara ini itu sering boleh-boleh saja. Tuh, sah-sah wae nya. Dinu kesenian mah teu aya nu teu sah. Sah. Anu penting manfaat jeung diri sorangan senimanna manfaat jeung batur. Eueun teu sah. Aya nu nyebutkeun teu sah kana kesenian sina datang we ka di kieu ku kuring. Kalem Pak, kalem. Bahaya. Nih pinten ayeuna mah sak emosi. Enak lah. Gara-gara baju dipake ku Mang Amin jadi we emosi gitu. Bang masih Amin atuh da kostum ya. Kan kostum. Aduh, deui ya itu ampun. Sok Mang Cepot naon di bade naros di ka Neng Sandrina tapi kapal ini ai dewek mah kan Neng Sandrina mah mung nanya. Naon? Hayang menafkahi. Sok ngalah. Dewek mah teu kaur lamun nepon geulis teh sok-sok teu puguh poek pikiran teh. Aduh. Meureun faktor teh naon? Umur. Oh, usia. Kada papage kitu ngan teu tega we wungkul. Tah Kasandrina ieu naros ieu. Karya naon tah ayeuna anu lagi sedang dibikin? Oh, karya apa ya sedang dibikin? Sekarang sih aku lebih ke mengcover sama mengkolaborasikan kayak yang tadi misalnya musik barat yang lagi terus aku kreasikan dengan tari tradisional kayak gitu. Lebih bikinnya sih lebih di YouTube. Di YouTube matak tah kedah gaduh. Naon teh? Sampun ngoprek handphone teh. Hiu eta. YouTube kedah gaduh. Channel. Oh, dah atuh karek apa sama ya? Mau bikin single lagi sih, single terbaru. Karena kan aku nyanyi juga. Oh, lagi singlenya? Maksudnya single lagu. Oh, lagu. Single lagu, Mang Cepot. Oh iya. Lagi singlenya apa, Neng? Kalau yang pertama itu kan ada goyang dua jari. Terus yang baru-baru ini itu abis minum apa. Cuman yang abis minum apa ini untuk di video klipnya Sandrina masukkan tari tradisional. Waduh, gitu. Keren. Waktu yang single pertama juga udah meledak ya. Alhamdulillah. Apalagi yang kita sekarang goyang dua jari, gitu ya. Aduh, kayak gitu. Tuh, bener. Itu Mang Cepot. Iya, bener. Terus cara berlatihnya di masa sekarang tari rakyat anu dikolaborasikeun kitu kumaha tah? Iya. Cara berlatihnya sih lebih ke latihan sendiri Mang Cepot. Jadi kayak misalkan melihat referensi YouTube, terus latihan di rumah atau enggak latihan bareng teman-teman via virtual kayak gitu. Karena kan nggak boleh kemana-mana juga ya lagi pandemi kayak gini seperti itu sih. Lebih mengeksplor sendiri. Atau tidak oge teh nya mah rumahnya. Perlu ditemanin enggak? Aduh. Enggak usah. Adinya wae. Kasihan sendiri. Mang Cepot mau diajarin nari? Oh, boleh atuh. Sokonawa. Datang ya ke rumah. Siap.
Yes. Halo milu. Tengah. Kenal duaan mah meh paham. Itu buat game kan saya ngajarkeun na. Lain eta palili hayang nujur hatan mah. Aduh, ari bapak di bawah. Tanya ka mana? Moal ngomong. Palili ari bal ngomong mah atuh mending urang nyadet heula nya. Ayo, mang cepet. Ayo siap. Ayo mau apa sok? Nih ada kerowol, ada sale. Ayun palele. Jarum coklat saat tepat, saat mengapas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam damai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi